kereta api yang dia tergelincir. Akhirnya orang berpikir bagaimana agar keselamatan itu lebih diutamakan. Maka dia bikin kendaraan itu lebih hebat, lebih modern. Ta eta teh ku musibah eta teh. Lamun teu aya musibah masih gana sarua we jeung baheula kitu. Dirubah oleh manusia karena ada musibah. Jadi intinya dengan musibah itu yang harus digerakkan oleh kita tiga. Orang yang melanggar yang ini pakai protokol pun virusnya akan hadir begitu aja. Kenapa? Karena virus masuk lewat apa? Lewat perilaku dia. Dia sudah melanggar perilaku. Lalaki jeung lalaki, awewe jeung awewe nyapukuh atuh, Pak. Kenapa? Karena bakteri yang ada atau virus dan bakteri yang ada pada orang yang melakukan hubungan seks seperti ini itu lebih berbahaya dan itu akan merusak organ-organ tubuh manusia. Namanya metasilin atau Mars itu. Itu virus ini, bakteri ini lebih bahaya, Pak. Dan itu lebih dari jamur itu. Menggerogoti tubuhnya. Ini menurut Imam As-Suyuti dalam kitabnya. Kemudian ada lagi HIV. Itu virus yang sampai saat ini belum ada vaksinnya. Kenapa? Karena dia melakukan transaksi seks tanpa jelas. Ini suami atau istrinya, kan tidak jelas kan? Makanya rata-rata PSK, kemudian pelacur, itu kan orang yang seperti ini. Dia kena virus itu. Sampai saat ini nggak ada obatnya. Belum ada vaksinnya apa virus ini. Padahal ini perlakuan ini dari zaman dulu itu. Dari zaman Nabi Lut, Pak, dugikeun ka ieu teu can kapangi profesor mana, doktor mana anu hoyong atau anu tiasa menakan vaksin nu ieu teu aya, Pak. Dan dia melanggar syariat Allah. Perilaku dia menyimpang. Perempuan itu kalau menikah dengan seorang laki-laki lalu ditinggalkan mati oleh suaminya atau ditinggalkan cerai oleh suaminya, maka dia tidak boleh menikah dulu dengan laki-laki lain sebelum selesai masa idah, betul kan? Masa idah yang dicerai 3 kali bersih haid. Masa idah yang dia meninggal 4 bulan 10 hari. Buat apa fungsinya? Membersihkan rahim dari spermatozoa laki-laki yang dulu. Kan begitu. Wayahna bucing sabar. Asina ieu kerek sakali menikah resel, hayang gerak kawin ke heula. Ari alalaki mah da taya masa idah. Nya, ari lalaki mah taya masa idah apa nya? Tidak perlu menunggu istri meninggal begitu ya. Ini bisi we gitu kan. Nah, usahana ari lalaki taya masa idah. Karena laki-laki mengeluarkan spermatozoa, kalau perempuan kan menampung dia. Begitu nanti. Dan ini hebatnya Quran, dia 3 kali kuru. 1, 2, 3. Ketika 3 kali kuru bersih dari haid, itu ternyata sisa-sisa sperma dari laki-laki yang dulu itu hilang. Dan itu akan selamat. Ketika dia ditinggalkan mati juga kan sama. Hitungannya itu 4 bulan 10 hari. Pada prinsipnya kembali kepada itu. Pembersihan dulu. Atau disebut dengan cleansing rahim namanya. Rahim dibersihkan dari apa? Dari sisa-sisa spermatozoa dari suami yang dulu. Supaya tidak terjadi percampuran 2 sperma yang menyebabkan virus muncul. PSK, pelacur, itu 1 malam 5 laki-laki. Ya, ada 5 laki-laki itu. Sampai dia ada yang diwawancara, saya bisa 7 laki-laki 1 malam. Ini luar biasa. Jangankan satu ataupun jangankan 2 ataupun apa, jangankan ini 7, 5 laki-laki, ini 2 laki-laki saja dalam masa idah itu sudah berbahaya. Ini 1 hari 7 laki-laki dan hari yang kedua beda lagi laki-laki. Ini kebayang nggak? Bercampur sperma yang dia tidak tahu dari mana, lalu dicampur di sini, maka terjadilah virus namanya HIV. Hebat Allah mengatur seperti itu. Nah ini Pak, ini Imam As-Suyuti mengatakan seperti itu. Ya, harus berhati-hati dengan perilaku penyimpangan. Yang ini sebetulnya ini kenapa tidak jadi catatan? Kuduna ieu ge sarua di lockdown. Nya, virus ieu geus kuduna di lockdown. Kemarin saya baca di surat kabar, para PSK mau demo ke pemerintah. Karena apa? Karena dia sudah kelabakan ekonominya. Dia mau demo untuk dibuka kembali. Silahkan, tapi syaratnya 3. 1, cuci tangan. 2, jaga jarak. Yang ketiga pakai masker. Ya itu aja ya. Dan sok wae cenah erek eta di erek praktek di mah cuman 3 syaratnya. 1, jaga jarak. Iya, jaga jarak dengan laki-laki yang akan dia berhubungan dengan dirinya. Ya, yang kedua cuci tangan, yang ketiga pakai masker. Cek PSK mau jadi atuh cenah. Ya, kenapa? Ya Anda sudah melanggar gitu kan. Melanggar apa? Ya melanggar dari sesuatu yang disampaikan oleh Allah, begitu kan. Ini virusnya nggak ada obatnya, Pak. Kemudian yang kedua kata Imam As-Suyuti, ada orang yang dia masuk virus karena orang komorbid. Komorbid itu orang yang punya riwayat penyakit berat sebelumnya. Otomatis orang yang punya riwayat penyakit sebelumnya kan deg-degan. Nya mikiran penyakit,
penyakitnya mikiran virusnya, otomatis imunitas tubuhnya jadi lemah. Sabab loba pikiran. Cenah penyakit nu ieu ge cenah ayeuna cenah ayaknya deg-degan karena bergejolak. Kalau bahasa beliau Imam Asyuti menyatakannya watarad dudu pin nafs. Jadi terjadi gejolak jiwa. Naon pikiran penyakitna loba. Nu penyakit nu ti heula geus aya can cager, nu ieu geus kudu hati-hati tina corona. Akhirnya apa? Taraddud. Dia terjadi gejolak jiwa luar biasa. Akhirnya apa? Ya masuk itu. Plak. Naon sababna? Tong boro-boro virus angin we bisa asup. Disebutna asup angin. Ya, karena apa? Taraddud dia terjadi keraguan, kegalauan dalam dirinya. Tidak ada ketenangan karena dia sudah atau berpikirnya beberapa hal yang harus diantisipasi, kan begitu. Nah, makanya rata-rata orang meninggal karena virus corona, dia rata-rata katanya bawa penyakit yang lebih dulu, hampir semuanya. Yang dia sebelumnya punya penyakit ini. Kemudian iya digabungkan. Akhirnya seperti itu. Itu sudah dinyatakan oleh Imam Asyuti, Pak. Tahun ataupun mungkin berapa puluh tahun ke belakang. Ya, seperti itu. Kemudian yang ketiga, ada virus masuk karena illa biidnillah, karena izin Allah. Ieu mah bade di masker bade henteu, ceuk Allah asup-asup sakitu we. Nya, bade sok cuci tangan bade henteu, ceuk Allah asup-asup sakitu we. Kenapa? Illa biidnillah. Yang ini mah karena takdir Allah. Cuman yang ini goib. Kumaha atuh nangtukeunana? Ieu teh naha akan masuk pada orang yang dia itu apa? Yang dia itu menjaga betul-betul, belum tentu. Buktinya orang-orang kesehatan juga ada yang kena. Malahan mah sakapeung mapanya anu ceroboh pisan jararaja gue. Teu mikiranna naon. Geura sok ameng di kampung-kampung. Tara ngobrolkeun corona. Mah ieu teh keur corona, naon cep corona teh teu apaleun, ya. Jadi cara berpikir kita bagaimana? Nah, ini salah, makanya begitu kan. Hebat ya. Kata menurut saya kitab itu memberikan sebuah presentasi keseimbangan ilmu, Pak. Artinya apa? Jadi tidak notabene bahwa penyakit atau virus masuk karena kita ceroboh, tidak. Ada dengan izin Allah, karena kita ada riwayat penyakit, ada juga karena kecomrohan perilaku kita. Itu bisa saja terjadi seperti itu. Nah, makanya ibu-ibu ini mengingatkan kembali kepada kita semuanya, ibu-ibu, bapak-bapak, yang penting sehat walafiat. Keun bae loba penyakit ge nu penting sehat. Nya keur naon ayeuna urang teu boga penyakit tapi gering. Muhun. Loba penyakit nu penting sehat. Tah eta we daripada teu boga penyakit tapi gering. Nah, rada ngahulang. Orang yang punya penyakit belum tentu dia sakit. Karena di Quran juga dua, ada aza, ada mardo. Mardo itu sakitnya, ada itu penyakitnya. Ya, aduh cenah usah nyeri tuurkeun bae. Berarti aya tuuran keneh. Nya, alah cenah usah abdi nyeri mastakakeun bae, aya sirahan keneh. Ibu hoyong teu nyeri mastaka gampang. Tek masakana. Hoyong teh nyeri tuurna hilian jeung loma. Enggak bisa. Itu disebutnya pesan dari Allah. Itu pesan dari Allah. Ini masuk kepada ini. Sebetulnya ujian apapun itu akan nikmat ketika kita tahu ini cara Allah memberikan ujian kepada kita untuk apa. Nya, keun we santai. Nu penting mah eta we. Sok ayeuna nu komplikasi tapi sehat. Nya, komplikasi teh jadi huntu, asam urat, diabetes, kolesterol, pamajikan rudet, budak baong, komplikasi eta teh. Nya, dihijikeun kabehanana ku Allah teh. Tapi yang penting apa? Sehat aja, Pak. Nya. Nah, ustadzna kumaha sehat? Sehat itu artinya dia masih bisa menerima nasihat, masih bisa beramal soleh, masih bisa ibadah. Keur naon jag-jage ibadah eureun, ngadoa eureun, ka masjid cara. Nah itulah yang pokok. Kartos Bu, ngarah tenang kana otak. Nya, hawang usada abdi ngadoakeun jantung abdi ieu teh nyeri wae, wios Bu. Sok aya jantungan kene. Ngadoa we. Itu pesan dari Allah untuk memberikan sinyal bahwa ibu ada sesuatu yang harus disyukuri. Begitu. Tah sakitu heula ti Ustaz Muqaddimah. Ngarah teu talarik teuing nya. ngarah melongna nyara rantai we atuh ya. Saya ngomong di mana-mana. Ngaji ke masjid dulu itu kan bau parfum ya. Jadi baheula mah ti payun mah ka masjid teh seungit parfum, ayeuna mah seungit lisol. Siga anu asup ka klinik ayeuna. Nah, begitu. Yang enggak di sini, di masjid-masjid lain sampai begitu. Nah, Bapak-bapak, Ibu-ibu itu. Nah, kita akan belajar bagaimana memahami ujian agar kita betul-betul sakinah ya. Karena yang disebut musibah bukan yang negatif saja, yang positif pun musibah ya. Coba Siti Aisyah mengajarkan kalau turun hujan doanya apa? Allahumma shoyibana nafi'an. Itu pakai shoyiban
musibahna itu musibah itu. Tapi kenapa kesananya napian? Artinya air hujan itu positif. Ngan urang sok ngeluh. Hujannya. Jadi jadi begitu. Akhirnya rezeki Anda tertutup karena Anda mengeluh. Hanya dengan turun hujan saja Anda repot. Cara berpikirnya rendah sekali. Ya. Gebret hujan, alhamdulillah ngaji pere. Nah jadi tibalik sing teh. Ari rek neangan duit dibere hujan teh jol. Hujan, ari rek ngaji hujan, ustadna ge moal datang gitu. Nah, meni asana teh nya. Jadi sebetulnya makanya ada yang positif, ada yang negatif. Cuman kalau orang ingin berhasil dalam konteks dia ingin keluar dengan betul-betul sempurna, maka dia harus berusaha dengan ujian itu. Contoh Bu, kalau ingin jadi kepompong atau kalau ingin jadi kupu-kupu, maka si kupu-kupu yang ada di dalam kepompong nggak perlu dibantu disoekeun ku urang. Biarkan dia keluar dengan sendirinya. Kenapa? Lamun ku urang disoekeun, eta teh si kuku-kupuna teh jong ngagoler, itu langsung mati itu. Senang ngarah gancang keluar kuku-kupu karunya. Entong, biarkan dia itu merusak kepompongnya dengan sendirinya. Supaya apa? Begitu dia itu sudah berusaha dan diuji dulu dengan sesuatu yang berat, maka dia biasanya kelihatan indahnya. Gitu. Ayam itu menetas 21 hari. Urang kesel 18 poe, urang we cenah udah kitu, si nog hayam teh ya. Padahal tinggal 2 hari lagi, lalu kemudian kita tetasi si ayam itu, kemudian kita prek lalu keluar. Ayam itu bukan dia itu akan bergerak dan dia hidup, ayam itu bisa mati. Kenapa? Karena mendapatkan bantuan. Bayi yang lahir, ketika bayi lahir dengan normal, itu akan lebih hebat dibandingkan dengan bayi yang lahir di bestet. Anak-anak yang disesar itu beda dengan anak-anak yang dia itu lahir langsung normal. Kenapa? Seperti manuk nu tadi, hayam nu tadi. Kan eta teh hayam nu ieu teh disesar dikitukeun jebret. Kemudian keluar. Tapi kalau dia keluar sendiri, menetas sendiri, itu akan merobekkan yang menghalangi dirinya dan itu akan menghantam dan dia akan berusaha sekuat tenaga, biasanya dia akan lebih indah dan akan lebih bagus. Paham sekarang? Itulah teori alamiah. Allah sudah kasih kepada kita. Ya. Jadi lamun hayang hirup katingali urang teh berhasil kudu perih sakitu we. Pak nu biasa beunghar dagang asin, tuang asin beda jeung nu biasa tuang asin. Terus tuang gepuk, rada nikmat. Balik di kana asin geus biasa. Nya, kita biasa makan asin, Bu. Dikersakeun loba rezeki ku Allah teh dibere usahana maju. Akhirnya apa? Akhirnya dia makan daging-daging yang enak, makan makanan yang enak. Dia menikmati. Begitu ku Allah teh diancur ataupun dikelalapkeun deui, lalu dia miskin kembali. Dia udah siap karena udah biasa makan asin. Tapi nu biasa tuang ngeunah, kemudian dagang asin ngahuleng. Ya. Kenapa? Karena akan berbeda cara pandangnya. Makanya Bapak-bapak, burung, kupu-kupu, bayi yang lahir dari rahim yang atau dari rahim yang berbeda, dia itu akan lebih sempurna apabila dia keluar sendiri dengan menetas dengan sendirinya. Kenapa? Karena itulah ujian hidup manusia. Bapak-bapak, ibu-ibu, menikmati hidup karena salah satunya adalah ibu, kalau kita nikmat sehat karena sudah sakit, betul kan? Pak, nikmatnya sehat teh gering heula, lamun can pernah gering mah, moal nikmat sehat teh. Matak aya ustad ngadoakeun abdi hayang rieuit, naon? Abdi cenah asa sehat wae tuh nya. Batur hayang sehat Pak, hayang gering dinu sehat wae karena dia ingin menikmati bagaimana nikmatnya sehat setelah dia sakit itu Pak. Coba ini digambarkan dulu. Kemudian yang kedua, nikmatnya makan itu karena lapar, betul kan? Wah, mun aya lapar Pak, nikmat tuang teh. Tapi lamun teu aya lapar heula da moal raos semua. Dipaksakeun ge sok golerkeun di dinya tuangeun nu hararade. Tapi kalau kita tidak pernah lapar dulu, maka itu tidak akan nikmat makanan itu. Ku lapar mah tong boro-boro jeung nu deungeuna nu alus, teu jeung deungeuna ge ngalimet sakitu we. Ya, karena prosesnya awal dari itu dulu. Dan yang ketiga, apabila kita melihat dari kondisi-kondisi, kenapa Pak? Mobil sekarang lebih modern. Kenapa pesawat lebih modern? Kenapa kereta api lebih modern? Itu karena ada musibah. Mobil akhirnya menjadi aralus tinggal Pak. Kapal aralus, motor aralus. Kenapa? Dulu seperti apa? Karena ada pesawat yang jatuh, karena ada mobil yang tabrakan, karena ada kereta api yang dia tergelincir. Akhirnya orang berpikir bagaimana agar keselamatan itu lebih diutamakan. Maka dia bikin kendaraan itu lebih hebat, lebih modern. Ta eta teh ku musibah eta teh. Lamun teu aya musibah masih gana sarua we jeung baheula kitu. Dirubah oleh manusia karena ada musibah. Jadi intinya dengan musibah itu yang harus digerakkan oleh kita 3. Jadi lamun urang ka musibahan teh hiji,
akal kita harus bergerak. Supaya apa? Supaya nanti kita ke depan lebih baik, begitu kan? Kemudian yang kedua, jiwa kita harus semakin kuat. Karena apa? Karena ada kemungkinan itu akan diulangi kembali. Pak, bisi ujian nu ieu teh, Pak, musibah nu ieu teh bisi datang deui gitu kan ya. Urang geus siap, hati-hati naon sababna. Dan nu teu lagi geus pernah sakitu we. Coba kalau kita belum pernah, itu kan kita teledor. Tapi begitu sudah pernah, maka itu akan membuat kita akan lebih apa? Lebih berhati-hati kembali. Jiwa kita akan lebih kuat, akan lebih tenang. Makanya frekuensi hidup manusia itu akan dilihat dari nilai ujian manusia itu sendiri. Dan yang ketiga, ujian itu akan membuat kualitas iman kita lebih tebal. Naon margina? Da hati-hati ayeuna mah urang bisi Allah teh nyanak urang teh dina kaayaan keur teu iman sakitu kan nya. Nah inilah Pak. Jadi Bapak Ibu, ujian dalam hidup berupa apapun itu pada prinsipnya membuat kita hidup lebih indah, membuat hidup kita lebih indah. Ada kagambar sakdi kana mah teu ieu teuing, teu rada ngahulang teuing. Nya, mau menyalahkan Bu Allah menguji kita. Pak, mau menyalahkan Allah menguji kita? Enggak perlu. Kenapa? Hebat di Quran. Ada 2 kalimat ketika Allah menguji manusia dengan berbagai persoalan hidupnya. Pertama, ma asoba min musibatin illa biidnillah wa man yu'min billah, kata Allah, yahdi qalbah. Itu pertama. Ya, catat dulu. Ketika Allah memberikan musibah pada seseorang, ujian apapun pada seseorang, maka barang siapa yang dia menguatkan imannya, maka oleh Allah akan dikuatkan hatinya. Yahdi qalbah, si hatena ditegerkeun. Nah, itu. Yang kedua, musibah di Quran itu bahasanya wabasyiris syabirin. Beri kabar gembira bagi orang-orang yang bersabar, alladzina idza asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak-bapak, ibu-ibu, di Quran saya belum menemukan kalimat musibah itu diakhiri oleh Allah dengan kalimat negatif. Semua itu menggunakan kalimat positif. Yang pertama yahdi qalbah, yang kedua wabasyiris syabirin. Berikan kabar gembira. Artinya musibah tergantung orang yang menerimanya. Apakah jadi bahagia atau tidak? Ya, apakah jadi bahagia atau tidak? Tergantung kita. Maka yang sering kali berhadapan dengan kita, itu musibah itu yang terdekat. Ujian yang paling banyak itu adalah yang terdekat. Bukan ujian-ujian yang jauh, Pak. Entong mikiran jauh heula ka ditu. Keun we lah ayeuna nya, urang ka Masjidil Haram Bu jauh. Masjid di urang we heula eusian. Nya, ulah ka mikir heula itu keun itu mah daya aturan kudu make pisah make naon. Ayeuna mah nu di urang we heula. Ya, nah kenapa? Karena itulah yang terdekat, semuanya yang terdekat. Masalah yang paling banyak apa? Masalah yang paling banyak masalah naon? Mun teu rumah tangga masalah naon? Tah eta naon sababna deukeut unggal poe. Jeung batur mah kali-kali barina ge. Jeung bojo mah Bu unggal dinten, jeung caroge mah unggal dinten, jeung budak unggal poe papanggihna. Maknya masalahna atuh 2 tahun sakali, ya. Seperti orang menerangkan bab taraweh, setahun sakali we da di mana aya Idul Adha, di mana aya Ramadan. Tapi lamun ayeuna masalah permasalahan salat tiap hari itu tiap hari ditanyakannya. Kenapa? Sabab sholatnya unggal poe. Jadi ibu bapak harus siap. Karena ujian yang paling lebih sering ketemu dengan kita adalah dengan orang-orang, dengan sesuatu yang sering bertemu dengan kita. Ku Allah teh dipasihan eta. Alhamdulillah Ustaz abdi mah tara loba masalah. Ngan ieu masalahna teh abdi teh teu boga masalah. Eta. Ya, masalahna teh eta we abdi teh teu boga masalah. Ya. Nah, apa yang Bapak harus siapkan dengan kondisi yang seperti itu? Bu, istrina bager, budakna bager, caroge rudeknya, caroge bager, bojo bager, budak piomongeun, bojo bager, budak bager, caroge bager, tara boga duit. Aya we. Eta teh aya we. Alhamdulillah Ustaz cenah. Abdi mah caroge bager, bojo cenah. Alhamdulillah soleh pun anak balager cenah. Ngan eta we abdi teh cenah. Tara boga duit. Ku Allah diuji eta. Nya, duit loba, caroge bager, budak bager, bojo ba soleh. Naon? Ririwit. Pasihan ku Allah teh. Ririwit. Ya Allah, kieu geuning hirup teh. Tapi teu aya nu sadayana lu komplit Pak, teu aya. Teu aya. Urang mah anu komplit teh Nabi Ayub. Nabi Ayub mah tinggal apa aja? Putrana 12 pupusnya. Hartanya habis, sakit 7 tahun, menjelang sembuh istrinya mau cerai. Kabayang teh. So, moal euy anu leuwih ti Nabi Ayub moal. Ya, urang mah kerek ku budak Pak, eta ge teu kabehanana. Kadang budak genep nomor 3. Pan lolobana mah henteu. Ngan urang fokus teuing kanu masalah eta. Nu poho nu 5 tak kitu eta teh. Padahal urang fokus ke nu 5, ke nu hiji ge poho.
nya ari bapak nah teh nya budak genep anu boga masalahna budak teh hiji urangna kan nu 5 ieu teh urang nu 5 poho da ieu terus saya mikiran nu hiji padahal pikiranana nu 5 nu hiji mah engke ge poho asna da kapikiran wae heuh eta waos sabariji 32 nu nyeri hiji nyapuguh atuh haben we nyeri huntu dan naon anu dipikiranana hiji coba lamun anu dipikiranana 30 hiji alhamdulillah ya Allah untung di 3 hiji mah teu nyeri coba ayeuna mun dibalikeun ku Allah nyeri waosna 3 hiji anu hijina henteu gerapa wah urang geus riweuh nya dugikeun ka kitu matak mun bojo soleh, caroge soleh, budak aya masalah, kemudian sehat kita sehat, kemudian ekonomi kurang, ada solusi dari Nabi. Semua juga ada solusi. Kemudian ekonomi bagus, sehat kita, kemudian suami istri bagus, tapi anak bermasalah, ada solusi dari Nabi. Sadayana ge aya, da aya contohna ti Nabi, Pak. Ibu anu curhat ka Nabi teh lain ayeuna wae tika beuru ge tika pungkur ge nu curhat teh ka Nabi tos aya bisi pajarkeun loba masalah teh ayeuna wae dulu juga sudah ada orang yang banyak masalah mata lamun salaki rudat lepaskeun we masalahna lain salakina nya bojo rudat lepaskeun we masalahna nah bisa diganti lebih rudat gitu kan masalahnya itu yang harus diatasi oleh kita jadi bagaimana memahami agar kita menghadapi persoalan itu dia tenang begitu kartos banyak alhamdulillah Ustad abdi mah artos masna tara seep aya nu kitu abdi mah tara seep artos teh rek seep torojodi rek seep torojodi ngan ieu we abdi masna ku budak diuji tuh geuningan aya nya Ustad abdi masna beak wae duit teh rek nolol eueuh deui cenah tapi abdi mah alhamdulillah nah budak di masjid cenah tahfidz bojo pangaosan wae abdi mah soleh abdi cenah teu rarungsing tuh beres tuh nu ieu nya naon atuh pa nu teu disyukuri ku urang tah sakitu we hirup mah tong bareurat teuing tong tararik teuing bisi ngajalala perut nya hayo we raranteng teu pararubuh mah nya ngadoa ka Allah ka kerot ya Allah nah hirup abdi teh kieu-kieu teuing nah cek ka Allah teh kekerot ieu teh sing teh ya biasa saja begitu kan nah bagaimana agar ketika dia itu menumbuhkan kesakinahan di saat kita diuji oleh Allah. Yang pertama, ini yang pertama. Imam Ibnul Asir, Imam Al-Maraghi menyampaikan ketika orang tidak memahami konsep yang diajarkan oleh Allah dan Rasul kepada kita, Nabi lebih hebat dari kita ujiannya. Kita tidak seberapa dengan Nabi. Maka yang pertama adalah satu, pahami bahwa hidup harus ada jeda agar jadi rem bagi kita. Mobil ge maju wae mapa capek. Hiji waktu kudu aya remna, jebre di rem naon harus ada jeda. Hidup juga kita harus ada jeda. Di mana urang nuju hirup ku Allah aya ujian eta teh jeda dari Allah. Bisi noyo teuing, bisi takabur, ya. Bisi sagala ku Allah teh dimudahkeun engke urang teu aya jeda mah engke bisi kumaha Pak, bisi kenapa? Nanti kita bisa berbahaya kalau ternyata tidak punya iman, Pak. Ya, kalau tidak punya iman. Makanya begitu. Kalau orang kaya tidak soleh, bawa anak yang maksiat, Pak. Kalau orang kaya soleh, barokah sakitu we. Mata lamun rek beunghar kudu soleh ngarah barokah sabab non bawaan harta mah hayang maksiat sakitu mun jelema loba duit bawaan hayang dosa bu naon dalebar atuh makanya harus ada iman harus ada amal soleh supaya naon supaya barokah begitu tuh mun kitu mah mending miskin we lain keur teh miskin tadi rudak di nya teu soleh di bukan kalau bapak ibu ingin kaya cing soleh, ngarah barokah hartana, hartos, begitu. Kalaupun Allah tidak kasih lebih dari yang lain, maka kita berikan syukur kepada Allah. Namun sababna, lamun sagedong 5 sapadararang beunghar kabeh ripuh kana awak, nya ripuh kana awak. Moal nikmat moal, mataku Allah teh dikit teh. Itulah caranya. Jadi pahami bahwa ini adalah jeda, betul kan? Ini jeda dari Allah. Buker nikmat hidup jedut, aya masalah. Oh, rem, ya Allah, kakaranya, jauh emut teh ka Allah. Tadi mah buating poho ka Allah teh. Ya Allah hatur nuhun ya Allah dipasihan masalah ieu. Abdi janten emut ka Allah. Ayeuna mah budak kudang tahajud inung bojona gugah tahajud. Salakina gugah tahajud. Eta teh naon? Tinu masalah sebagai rem dari kita. Mulai paham ya? Ini hebatnya Allah kasih ujian kepada kita. Ya. Kemudian yang kedua, dengan ujian semakin jelas tujuan hidup kita. Kenapa? Kalau tidak diuji, jadi terjelas hidup teh urang teh Pak. Orang yang dia tidak jelas hidupnya, itu biasanya tidak tenang. Sok tingali, jalmi anu hirupna atau hirupna tenang itu tidak jelas hidupnya buat apa. Makanya kita meminta kepada Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Tujuan kita udah jelas, ya.
Tujuan kita udah jelas. Meminta kepada Allah agar apa? Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wa qina azab panungadin teh disuhunkeun ka Allah eta teh visi urang Pak, tujuan hirup urang teh eta teh. Moal aya nu leuwih ti sakitu moal sok ya. Matak ibu tong kabita, lamun aya nu jelema sagala ayat tong kabita, boa ting leuwih riweuh ti urang hirupna. Paya malahan sim kuring ninggal di jalan-jalan, aya jami ada orang tidur di di roda ya, pamajikanana di handap, kemudian salakina di luhur, budakna diasupkeun kana kardus, tala libra we. Ya Allah, saya itu merhatiin kemarin malam bisa dinten naon ngajajapun anak tinggal tinggal di rana roda tuh tumpukan sampah tala libra nya urang mah dinu kasur alusan tangtut tibra nyileuk we haben rek sare mah geura obo mung sieun maot geura obo atuh mah mung sieun maot tuh eta teh dina kasur 2 minggu teu sare nya maot tah gitunya hirup mah gitu. Jadi tujuan kita harus jelas, Bu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ada 3 tujuan hidup manusia. Pertama, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Yang kedua, tujuan hidup manusia adalah wa bil walidaini ihsanan. Itu yang kedua. Itu tujuan hidup manusia. Jadi mun budak beuki pinter kudu lebih soleh ka indung bapana. Lamun budak disakolakeun leuwih luhur tapi leuwih doraka tak berarti tidak berhasil begitu aja. Ya, kartos budak teh sakola luhur Bu. Tamat kabehanana. Jadi leuwih teu wawuh ka kolotna. Malahan ka indung bapana leuwih ngarendahkeun. Ta teh berarti teu berhasil. Tujuan Anda salah. Kenapa? Berarti nyakolakeun budak hayang pinter, lain hayang bakti ka urang. Begitu aja Pak. Menyakolakeun budak di mana we? Nu penting tujuanna jelas naon? Wabil walidaini ihsanan. Itu tujuan hidup kita. Kan ada pintar manuturkeun tah mah. Ya, budak S3, S2, wah, tararamat kabeh sakolana. Indungna diurus ku batur. Ya, indungna diurus ku batur. Nu nungtun batur, nu ieu batur, dihuapan ku batur. Ka mana atuh barudak nu disakolakeun laluhur teh? Ya, kenapa? Karena tujuannya jadi salah. Karena awalnya kita tujuannya adalah anak supaya apa? Karah pinter babari gawe. Jadi we kitu tungtungna digawe wae lain ngurus urang. Padahal tujuan kita apa? Semakin dia dewasa, semakin dia berpendidikan, semakin ngurus kepada kita. Nah, gitu. Kartos banyak. Jadi sedih kalau seandainya ayahnya saja meninggal itu dimandianana ku batur. Ibunya saja meninggal itu dimandianana ku batur. Ku budakna atuh ngarah jelasnya. Itulah. Tah di dia karasa hirup. Banyak. Tong harulang kieu. Ya, sampai saya melihat ini, maaf ini, kan ada ngobrol we malah. Sampai saya melihat kusaba budakna sakolana luhur, indung bapana teu sakola, da nyarita wae Bu, kos lain ka kolot gitu we. Nah itu kan tidak menghargai, da teu hayang mawa kolotna, papanggih di mana jeung babaturanna nu palinter teu hayang, era sana. Pajarkeun teh. Kita atusna bawa mak kali-kali ka tempat anu sae, era sana. Bisi kapanggih. Tuh, sampai seperti itu. Salah ya nyakolakeun budak mungkin kaki. Ya, jadi dia harus apa? Harus bangga ketika bertemu dengan orang-orang yang hebat, bawa orang tua kita. Kenapa? Karena dengan dirinya kita jadi hebat. Eta ngadidik budak mah gitu. Ya, gitu. Makanya kenapa gelar kita di depan anak tidak ada apa-apanya Pak. Gelar kita di depan anak tidak ada apa-apanya. 3, visi hidup manusia apa? Yang ketiga, khairun nas mayan paulin nas, bermanfaat bagi orang. Nah, sakitu we, 3 tah tujuan hidup urang. Nah, kalau kita diberikan musibah oleh Allah, ujian oleh Allah, yang penting tujuan hidup kita jelas. Nanti damai hidup kita. Ya, begitu. Ya, begitu, Bu. Begitu teh bukan begini. Yang ketiga, bagaimana agar kita sakinah ketika kita diuji oleh Allah? Ikuti alur napas kita. Keluar, masuk. Kalau napas ingin keluar, jangan ditahan untuk tidak keluar. Biarkan aja. Itu hidup. Begitulah cara Allah memberikan sirkulasi hidup manusia. Ikuti kemauan Allah. Jangan mengikuti kemauan kita. Capek. Kan ge napas ge lain kahayang urang. Tentunya tarik, keluar deui, asup deui. Keun eta ku Allah teh tos diatur ieu teh. Lamun urang bari mikiran ngarenghap, capek bu atuh. Cek urang jam sakieu rek ngarenghap terus. Ya, jam sakit rek keluar ke napas, ya capek, biarkan aja begini berjalan keluar masuk. Kenapa? Supaya kita nikmat. Disebut dengan apa? Ini disebut dengan teori the miracle, keajaiban bernapas. Itu membuat kita mengikuti skenario Allah, begitu kan? Mengikuti skenario Allah. Biarkan Allah ingin maunya apa, begitu aja, ya. Kenapa? Karena belum tentu menurut kita baik, menurut Allah tidak. Menurut Allah atau menurut kita tidak baik, buat ting cek Allah henteu eta teh. Makanya itu yang
alur napas itu begitu. Mata geus tong ka jalan jadi we katabrak. Heuk cicing di imah jadi we cenah katabrak. Pan ceuk aloh teh ka jalan ngarah katabrak. Hai urang cicing di ditu ting cenah. Mama atuh jeung dititah cenah ka ditu. Jadi we si bapa teh tinggal di cenah. Jadi nyalahkeun mama. Tongkeun we da geus ku aloh teh kudu ka ditu anjeun rek maot di ditu sakitu. Tah eta alur napas ngaranna. Kartos. Tah seperti itu. Kan enteng kana otaknya. Mun cicing mah cenah moal. Nah, cicing ge sarua. Ya, mending mana lebih hebat di mana? Buat ting Bu, angkat mabaneh mana rek jihadnya. Betul belum tentu ketika dia berada di tempat itu dia sedang berjihad. Itulah kuncinya. Ikuti alur napas kita, ikuti alur napas kita. Keluar masuk, ikuti apa yang ingin Allah berikan kepada kita supaya kita damai. Kemudian jangan fokus pada orang lain. Fokuslah pada diri, yaitu apa? Ku anfusakum wa ahlikum nar. Fokus we ka urang. Entong fokus ka batur. Tingalisna Pak budak batur mah meni resep sebenarnya jarunun. Nah ari budak urang kararieu. Atuh hayang kumaha? Tingali budak batur meni resep. Tingali gajina sakieu, gajinya sakieu. Ari budak urang ngadon we hayo we meakeun gaji nu urang. Hayang siga batur, budak batur kabeh. Moal bisa. Keun bae dengaranna ge ujian. Artinya apa? Fokus pada kelebihan kita, bukan fokus pada orang. Lamun jelema fokus ka batur sok hasud sakitu we. Orang kalau selalu fokus pada orang lain suka hasud, begitu aja. Tapi kalau orang fokus pada dirinya, dia akan lebih banyak bersyukur pada Allah-nya. Sakit budak urang kakuatanna, sakit bojo urang, sakit saroge urang. Sakitu we, usaha salaki sakit, syukuri. Tu atuh kos batur cenah Pak. Tingali buburialan. Hari bapak cenah burial bun celik we. Ya, atuh keun bae batur nu buburialanana, urang nu bun celikna. Sok dia sok kumaha nya Bu, hirup teh kadang kitu sok hirup teh capek ngadenge batur sakitu. Ada tetangga datang ngaliwat budak baradag kan, Ustaz eta teu lieur cenah ngemutan urang kali unggal dinten cenah tuangna segede kumaha. Duka cing teh bapak we lieur mikiran abdi. Itu tetangga anu ngahajaga gitu. Teu lieur eta teu pusing teu puyeng na Ustaz murang kali situ baradag kitu unggal dinten gitu. Duka apa sing bapak we lieur mikiran abdi sing. Da abdi mah teu lieur sing teh. Biasa we da geus aya rezekina masing-masing. Nah make jeung ditahan. Nya bade budak ni lieur cenah jajan wae. Sok tanya budakna lieureun teu. Ade lieur teh jajan wae henteu. Mamah nu lieur cek budak teh. Nah tuh mamah jeung lieur atuh. Loh jangan. Nah, seperti itu. Jadi kalau orang fokus pada orang lain itu bisa hasud ya. Tapi kalau orang fokus pada diri dia bersyukur. Begitu ya. Dia bersyukur. Rada ya cuma lumayan ya Bu. Lumayan. Ini ilmu manajemen jiwa ini Pak. Saya juga lagi belajar ini. Lagi belajar, saya mempelajari itu. Kenailah ngarah naon. Ngarah hirup teh lebar dah maot sarua lah. Ada maot sarua tuh. Bakal kabehanana ge nya. Nah, lebar-lebar mikiran masalah. Geus mending keneh tenang. Naon sababna da sarua. Mun ku Allah geus dipunut keur loba masalah jeung henteu sarua sakitu we. Nya, mending keur kosongkeun. Sok. Terakhir, innallaha ma'as sabirin. Itu bahasanya. Innallaha ma'ana. Artinya, ketika kita diuji, Allah ada di sana. Ngan urang ngarasa jauh sakitu. Padahal Allah teh keur deukeut urang sok tinggal Pak. Kalau Allah menyebut sabirin itu innallaha ma'a itu bergandengan ya. Wa basyir kata Allah berikan kabar gembira artinya sedang digandeng oleh Allah. Cuman ketika Allah menguji kita seolah-olah Allah teh cenah Allah teh keur tingali cenah ka abdi keur jauh. Lain. Innallaha ma'asabirin. Allah lagi menggenggam kita. Allah lagi menuntun kita lebih dekat dibandingkan dengan ketika kita mungkin bahagia ya. Makanya kesimpulannya ini saya ulangi kembali nih, walaupun ini udah diterangkan di mana-mana. Lamun urang keur nyepeng HP kieu, kalau kita lagi pegang baharan ini, lalu kemudian diambil oleh Allah, ini jangan menyebut bahwa Allah sedang menghukum kita, bukan. Tapi Allah sedang mengambil miliknya untuk ataupun apa untuk telapak tangan Anda dibuka agar diganti dengan yang lebih baik. Lamun nu ieu dikekeuweuk wae mah digantian kuno alus. Da urang ngekeuweuk wae ieu. Nya sakitu Pak. Jadi jangan menyebut Allah menghakum kita ketika mengambil sesuatu, tapi Allah ingin membukakan tangan kita untuk diganti dengan yang lebih baik. Itulah yang disebut innallaha yabsutu minar rizqi. Tah eta nu disebut yabsutu tadi kita set ku Allah gentos gitu dan nikmat atuh Pak senal leungit hiji eta teh rek diganti cek Allah teh tong make we nu eta teu meuli nu anyar nya begitu. Saya sering ngobrol gini Bu,
Iya kopiah 100.000 Pak. Teu mahal, 100.000 itu kopiah. Moal aya nu 2 juta kopiah 100.000. Tapi saya nikmati ini Pak. Ini saya syukuri. Nis jadi sabaraha ya kopiah. Aslina. Tos jadi sabaraha ieu kopiah. Nya, coba kalau ini tidak disyukuri, jejek kopiah, saya yakin Allah tidak kasih dengan yang lebih. Logika entengnya begitu aja. Semakin Anda nikmati dan syukuri, Allah ganti dengan yang lebih baik. Begitu. Suami dipanggil oleh Allah. Untuk apa? Allah kasih yang lebih baik buat ibu. Bukan laki-laki lain, bukan. Mungkin ibu tidak berat memikirkan masalah yang ada di suami. Lepas. Ustaz abdi mah capek ku caroge, cokot salakina, maot, ceuri. Nah ibu ceuri, alhamdulillah. Naon abdi cenah asaplong masalah eueuh nah gitu. Ya mungkin saja begitu, Pak. Ya, kita tidak perlu berpikir yang lain seperti ini. Inilah cara Allah. Jalmi sibuk, Pak. Wah, duit na buburialan. Celepet usahana hancur. Cek Allah teh. Istirahat. Capek teuing. Nya, naon? Bisi poho ka Allah. Tah gitu. Istirahat ka masjid we unggal poe. Ngahulang we di masjid keun bae. Da ti heula mah keur sibuk teu bisa ka mamana atuh ayeuna mah ngahulang wae we. Ngadaguan kenceleng. Nya, makanya begitu. Sok geranya ibu ya, sakedik deui Pak. Keuneng ngarah tereh beres. Nah, ketika ada kenceleng lewat ke kita, itu sebetulnya tergantung pikiran kita. Lamun pikiran hayang mere, si kenceleng teh hayang geura ngaliwat. Tapi pikiran moal mere, jo ngadegdeg. Asyah kenceleng ngaliwat. Era nya begitu ngaliwat teh ngahulang kenceleng teh. Da urang na ngahulang. Erek dikitukeun era da teu ngasupkeun, ari teh dikitukeun urang da teu ngasupkeun. Akhirna ngahulang we. Cek kenceleng lamun kenceleng bisa ngomong erek moal ieu teh cenah kitu. Ya, sebetulnya sikap kita saja Bu, begitu. Lebih banyak. Lamun aya orang rek mere, ada orang gampang atuh. Jo gitu. Kadi eta engah, kadi ibu ieu bade sedekah tuh. Tapi lamun moal mere, deg-deg. Babali cetan gitu. Kenceleng kadi itu urang pindah ka dieu. Nah, asal lieur sing teh. Ya. Nah, ini salah satu gambaran. Jadi, ujian itu bagaimana kita bahagia dan tidak tergantung mensikapi 5 yang tadi. Kita yang 5 bisa ngolah enggak? Kalau bisa, insya Allah sakinah lah. Tenang ka urangna. Keun da sadayana ge digilir atuh Pak. Sadayana ge digilir. Jadi kalau ada kita dengar anak orang lain meninggal, itu perasaan kita tidak akan ke anak kita. Hiji waktu bakal ka budak urang. Sakitu. Ngan duka iraha ka budak urang mah. Ngan eta teh hiji waktu mah digilir sakitu. Makanya kudu disiapkeun ti ayeuna. Ah ustadna bisa we nyarita kitu. Heuh pan keur diajar ngaranna ge atuh. Ari diajar mah kudu langsung bisa atuh. Kumaha engke we. Tang penting kita punya ilmunya. Seperti itu. Paham enggak? Insya Allah kalau ibu bapak yakin ini akan dikumpulkan dengan orang-orang yang bersyukur, dikumpulkan dengan orang-orang yang bersabar, dikumpulkan dengan orang-orang yang solihin. Karena Allah tidak akan mempertemukan orang kecuali dengan sikap-sikap dan perilaku-perilaku yang dia lakukan setiap hari, yang dimunculkan setiap hari pada dirinya. Ibu bapak menjadi orang bersabar, bersyukur, dikumpulkan dengan orang yang sama. Ya, dikumpulkan dengan orang yang sama. Saya kira itu bapak-bapak ibu-ibu, mudah-mudahan ujian dari Allah untuk membuat hidup kita lebih indah. Ujian dari Allah untuk membuat hidup kita lebih baik. Ujian dari Allah untuk membuat hidup kita lebih mulia. Tidak lebih dari itu. Karena Allah tidak akan menyiksa hambanya ketika Allah memberikan sesuatu kepada hamba.